Kitu ari muslim jeung muslimah, ulah batur nyeun imah mane nyeri sirah. Batur meuli mobil mane nyeri huntu. Batur maju dagang mane muriang, batur meuli parabola sia meuli paramek. Batur tumpak mobil alus mane tumpak ambulan. Muslimah Garut kena bencana, minimal urang Cimaung geus ceurik. Kuring ceurik koma urang Garut, tapi kuring panyarita ka urang Garut. Ulah goreng sangka ka Gusti Allah. Ya perkara anu goreng lain ti Allah, tapi zoharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Akibat leungeun-leungeun jelema nu ngaruksak alam. Bahkan aku Kang Dedi pentingnya dicontohan jeung Pak Bupati, ditepungkeun rakyat jeung pamimpinna kanyaah anu celik putih, celak herang, caang bulan, opat. Jalan gede sasa, tegeuneuk teu maleup. Balumbang Timur Narawangan kanyaah anu teu make kapentingan tapi kanyaah anu sajadi nu karasa kana hatena. Lain pada Kang Dedi ketua DPD Golkar Jawa Barat, lain pada Kang Dedi cenah-cenah batur ayeuna kudu jadi gubernur lain. Memang Kang Dedi kuing saksina, Kang Dedi jeung Pak Bupati jama nu nyaah ka masyarakat. Insyaallah urang boga pamimpin hade, rakyat bakal kabalteran ka hadeanana. Amin. Dan ibu tong kaget pan tadi ge ohang ditampilkeun. Diomongan ohang ge eta teh ngomongan ka abeh seniman di Cimaung. Yeus kaldo datang ka dieu make seni, ohang nyanyi meningeuna tapi pan dibawa kana kaadean. Dimimitian ku gedeg ku Kemang. Kemang naon tadi teh gadung. Kitu dipohokeun teh sabab ajaran Islam geus islami ceuk Kang Dedi. Geus islami ngan sok dipohokeun ku urang. Bener teh? Batak seni na dibawa deui ka sarakanana ceuk Kang Dedi. Kenang na diajak dakwah. Organ na diajak dakwah, gitar na diajak dakwah, kabeduk-beduk dibawa tu ka dieu. Kitu. Jadi ulah goreng sangka, weh itu mah kenang, kenang na dibawa dakwah. Dan goreng nama ceuk Kang Dedi tadi lain kesenianana, tapi oknum-oknum manusia yang berkesenian. Bener da? Seni adalah bahasa. Pemersatu antar bangsa. Seni indah dan mulia. Seni indah dan mulia. Suci murni tiada dosa. Tapi manusia telah menodainya. Seni pun diperkosa dengan hawa nafsunya. Ayo gunakan seni untuk agama. Ayo gunakan seni untuk negara. Ayo gunakan seni untuk seni itu keindahan. Mari bernyanyi dan bergembiralah, tapi tetap dalam kesopanan dan iman. Ayah setiaku ayah, nah setiaku penggemar Kang Charlie. Biasanya ajarak-ajarakan ini dia bertemu dengan Tiu. Nikmati, pakai iman. Ah, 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 ah.
muni ngenahun dia. Untungnya tengah relehan ya. Ken beda wing madangdut osok. Pop biasa wing mangalegut teh. Di ruakok, di ruarok biasa, di dalam rok kok mau ahli. Dan wing mah hiji teu siga ohang. Wing mah jeung jeung we hiji geus janji wing kapun bojo demi Allah, mama, ayah mah moal rek kagoda ku nini-nini. Bu. Bunga ayeuna bunga. Sok atuh nuhun Kang Dedi. Nuhun Pak Bupati. Nuhun Kang Dadang Nasir. Tak kitu diajar jadi jelema teh tahu diri. Masing dikitukeun ya da Kang Dadang Kang Dedi ge moal ngaku kenging anjeunna. Pan tadi ge kalimana tong sok di aku aduh hirup. Jaman sok ngaku mah sok teu boga. Bener teh? Kening kurang di aku eta tanah di sertifikatan malah pare ngimpor ti batu. Kening kurang tanah adat tadi aku awas sertifikatan dikelola bareng malah kuat perekonomianana. Ternyata jaman sok aku-akuan mah kadituna sok jadi pangeran leutik. Bener teh? Sombong kadituna, takabur bae dituna, jelik we adi cek Nabi, haram asup ka surga saha la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Haram jama asup surga lamun dina hatena aya saeutik we sifat takabur. Mentak nu geulis tong takabur tong gede hulu. Komo urang Sunda mapan bahasana ge, ei mani geulis. Ei mani geulis. Alah mani kaseh. Alah mani beunghar. Alah mani gagah. Disebut mani gagah, mani beunghar, mani geulis, mani kaseh teh tong beukah irung teh dengekeun deui kalimatna. Alah teteh mani geulis. Oh cimani aing teh nya nu jadi geulis. Aa mani kasep mikir oh cimani aing teh nu jadi kasep. Allah mani beunghar tong di aku kabege tina cimani geuning mani beunghar tadina cimani nu jadi beunghar mani beunghar. Allah mani gagah tong sombong sia nu gagah da maneh teh baheulana mah cimani. Mata ku Kang Dedi dicontokeunna salat tadi ohang alat peragana. Sumrah diri kanu waka yang widi dibuktikan kurang Islam ku salat dimimitian ku Allahu Allahu pang agungna pakena akbar fil tafdil Allahu pang agungna awah deh nolowi agung tibatan gusti salian ti Allah letik kamu lomu dibalikin mapan nu tadi tatina cimani cimani nage tina tane. Jadi dahareun di dahar jadi cimani laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqnal nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata 'idhama fa kasawnal 'idhama lahma thumma sya'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Itu cek Qur'anna pan urang di mah kudu wae make Qur'an lamun eueuh Qur'anan dianggap lain agama padahal nu diomongkeun ku Kang Dedi teh tadi teh agama kabeh tapi ku sabab eueuh Qur'anan cek jelema awam mah tah ieu ngomong naon tah tah agama nu tadi sumra diri ka Gusti nu maksud inget kana purwadak tina naon di jente tina tane didiukeun di luhur tan diasupkeun di kajerotan asal ti tane balikatan tina tane terus didahar jadi saripat ti tane dijadikeun naon jadi naon jadi cimani jadi teh kabeh ge beulah maleueur kabeh ge teh kabeh tong baralaga sia teh leueur nah semuanya juga dari tetes air hina naon laguna teh teh dari tetes air hina kau dijadikan lalu kau disempurnakan. Jangan mentang-mentang punya memandang orang tidak dengan sebelah mata. Itu kesombongan
janganlah aku sombong pada sesama. Gitu cek Haji Roma Irama, kama kola Haji Roma Irama fidang dutihi. Cakumatos dadauh Haji Roma dina lagu dangdutna. Gitu wing mah teu kayak cari mah kayak ngeunaheun lagu-laguna lah kayak urang ngalagu jeung cali gampang wing duet ke jeung cali. Duet maut, pokoknya kan gus duet lah terus maut si teh. Nanti Charlie Van Houten bersama Boy Junaedi. Nah, ngomong Boy teh sareuri urang dia mah. Dasar sia tukang lalajo si Boy kabeh. Ayeuna mah eueuh Boy Boy si Boy gantina Boy Junaedi. Ya gitu. Tuh, jaman nu geus sumerah diri ka Allah geus mal ngaboga-boga, geus mal di aku kabeh oge semuanya hanya milik lillahi ma fis samawati wal ard, hanya milik Allah semua yang ada di langit dan di bumi. Pek teh dipuji teh pajujun teh meni capetang cukup pe sakil alhamdulillah alhamdulillah gancang ka Allah keun meh ngemplong dina hate. Pak Bupati ini dua periode gagah kapilih nage saya 60% langkung berarti tak keangok ku masyarakat Kabupaten Bandung langsung cek Pak Dadang Nasir alhamdulillah. Salawat teh saliwatkan hatena teh sabapun tadi liwatkan saliwat bahaya. Kayak artis jadi sombong, pelawak jadi sombong, bupati jadi sombong, dalang dadan jadi sombong, si Jujun jadi sombong. Sabab di aku matak tong sok di aku ari hirup dimulain atuh dekare gablek masuk yang diri kiki atuh di pengajian tola al-badru alain aming saniyatil eta kokot diangkat-angkat atuh jelemana teh depan baturanna teh panasan balik ka imah jeding ka bawa kasalakina bibirna nyengsol huntuna bari pok ka bapana aing maruan deui sukan mangaji deui. Nah kunon si nani itu ganti-ganti mas kau gak ayo etakena salah kita bingung saya terek ngaji rek pak meru cincin dah eta si nani natu sombong di kiki wae dadah saya dulu aja ya dimana kece dadah mah kie kunon jadi kie beli jengkol ke pasar dipake cincin ke bengarang kadah karu bentukon jengkol seberapa man jengkol saya gila jengkol ya seberapa man saya gila man tukang jengkolnya lebih benghar huntu natina emas kau be nyengir 50.000 harus lagi sebarang kilo jaman beriman mah jaman sumra diri rek dahar tadi aku dahar nage dan ngadoa rek dahar nage Allahumma fima wakina ya Allah barokan ya tuangan abdi perkara nutos difasikan ku Gusti ka abdi tadi aku ka bagian nu Gusti kumaca doa rek dahar teh Allahumma fima wakina pajujun atuh da apal nyeta bisi salah kade ka budak ayeuna aya budak TK ditanya ku guruna a budak TK ka dieu kumaha doa rek sare kumaha doa rek ka WC Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Meni pinter ujang, da eta mah ditapalkeun cenah dina kantong WC. Jadi ngarek halbet WC teh mama teh sok nyontoan cenah maca. Jadi abi apal. Ka dieu be, cenah coba maneh bacakeun doa rek ngeunteung. Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi. Wih, meni bisaat maneh da ditapalkeun cenah dina kaca. Jadi tiap rek halbet abdi bacakeun cenah tiap rek ngeunteung teh kumaha jadi abi apal. Cek, ka dieu coba doa rek sare. Allahumma jannibna syayatin wa jannibi syaiton marozak tanah ngahulang guru teka nama dah etama doa rek hees jeng pamajikan nah ujang bet apa doa etak ditapalkan segigiran ranyang tunggal wengi bapak maca etak jadi ya kabudak ayana marada palalaur sing api kabudak ayana maka deh mun sare sagebruk ula pinahkan leder kaya kahayang kerana mena budu hudang budak ke hudang rek kana karena naon karena temok ngagoa ke budak juyig bapak ya juyig bapaknya kapaksa eren bari turun mana cenade jurig bapak tuyun juyig ewe bahaya bu ulah ayah nu di aku lillahi mafis samawati wal ard
Tukang Dedi tadi digambar kena sholat. Wingnya ngahulang di tukang. Oh, genya. Selelah iya mas sholatnya asal-asalana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tapi gede hulu dikukut kene. Allahu Akbar. Sagala di aku. Allahu Akbar. Sagala rupa di aku. Allahu Akbar. Asa aing pang benerna. Allahu Akbar. Asa aing pang hebatna. Allahu Akbar. Asa aing pang beungharna. Allahu Akbar. Asa aing pang kawasana. Tah aing rate leungit. Lamun geus nyebut Allahu Akbar. Kuma? Heu naon urusanna na uing nu ningali jam eceung riweuh. Tungtungkeun we, tadi mah diliwat we. Hormat ka babana jalmi wae tauna liwat teh urang tungtungkeun. Sabab ieu aya kene Charlie, aya kene Ohang, aya kene istri Charlie. Kembe si Charlie mah tepur naek sakali-kali we ka ditit haneh. Paling ka ditaekan. Salah. Poho kana tadi teh di beduk, masuk di beduk nurut teh si di beduk sok. Kitu aja cinta sajati mah. Si akina teh poe kasur nih. Naon da awang lain panganten. Isilah urang teh kikian. Cek sini nih wah, si anu kuat teh aki-aki. Heh, gagabah sanga hina ka aing. Kaluhur aing darah tinggi ka handap aing darah rendah, tu tengah mah aing darah muda. Di poe we kasur teh pentingna teh laduh nini. Urang geus sida teh kikian. Bisa teh meuli hese deui meuli sikap parawan deui. Cek sini nih lain sikap parawan aki nu siana milai. Eh, krek ngompol-ngompol lah. Aing nyanyi bisa, aing makuro bisa. Ngebodor hayu, matak mahal. Bohong. Si Pak Deddy masuk gitu, 20 juta. Bohong, dia ngelungitkan. Batu mah 25. Nuhun, nuhun Kang Deddy. Sok ngajak manggung simkuring, nuhun. Alhamdulillah jadi semen, jadi kesik. Jadi besi, Pak Dadang, di Garutnya, di Pak Deddy teh. Tos sajarkan sabara kobong di padedi teh kuring kukurulina cantik ceici ceacah nu ngonang ke mau ngonang uing tong kapalang merena sing gede anjur sama separawan itu teh naon lapna asup tadi dasar bisa luan cicing siya asup bocor siya mau dimendikan gitu kata acarli kata nu nyaros acarli kata ngarang asia malili tapi si lili terus jadi artisnya ngarana Charli gaya uing kepan jujun Junaedi. Tama moa mali obah-obah ku Charli di arah nemboi Junaedi tadi ku Cohang aing diledek karena ajengan letik non ajengan letik tadi teh ajengan alit sabab jujun diulang-ulang jujun jujun mah tama urang Sunda ciri urang Sunda jujun teh adina jejen laksana jojon gawena jajan baladna jin mata kaya jin dan jun uing mahang tileletik sok diganggu jin keur budak bawa obor pas paru datang juri jin oh uing teu bisa doa nanon bari peureum teh ngadoa we bari ngompol Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar barang beunta jina geus kabur sieun dihakan ku aing geus rada gede mah torojo ta jin teh tujuh marolotot we tapi geus bisa ayat kursi bacakeun ayat kursi ku uing karek lima kali maca jin genep nyingka hiji molotot bandel cek aing mah ya bacakan ka genep kalian molotot keneh barang keur maca ka tujuh kalian eta jin anu nyihiji teu nyingka malah nu genep daratang deui reuwas nambet datang deui pek terek ngagusur nu hiji bari ngomong penten pak ustad ieu mah torek aing mah bakat ku ngaranna Jujun Junaedi tapi ka jeung jin teh sobatna tah dikaya nyaho jin torek aing mah teh. Eh Junaedi nama bahasa Arab, Junaedi mah tina jundun ditashir make ieu nisbat ceuk tukang haji halat hang eta mah. Jadi Junaediyun hartina tentara leutik, hansip maksudna mah. Jadi uing mah teu daftar ka kabri teh Pak Dadang mah yakin moal ditarima. Sabab tong sok kitu sia teh ka kiai teh. Teu sopan penek-penek kirang jangkung kitu sia teh ka kiai teh. Penek kirang jangkung sanes. Sanaon atuh? Buntet. Tuli gelos ya mahang. Liliput. Baik, aing ngepenek awasna asal eta nawe panjang deh. Naon eta teh napasna beh. Kana teu balik gue mikir cicing atong ditulikeun. Eta mah rahasia urang doan we. Botong. Bu. Eta salat ceuk Kang Deddy ditutungin tungtungan ku naon tiap salat? Coba nyarita assalamualaikum. Assalamualaikum. Lawan hartina teh kasalmetan keur anjeun kabeh ka tuhun uing. Kasalmetan keur anjeun kabeh kenceun uing ternyata
setiap bakda sholat orang bertugas selama hidup ini menebar keselamatan dan keselamatan. Jadi bohong lamun jama beres sholat balagawena ngaruksak, boro-boro nyelametkeun batur pamajikan ge loba kasinggung, bener teu? Balik sholat nyebutkan assalamualaikum kaluar ti masih git leungit senal amuk-amukan assalamualaikum senahing masih kalah kau kau ini udah sia udah tuduh ka batur datang ke imam ruku sunu cek pamajikan teh aa mangga tuang ngasongkeun angeun am angeuna kurang uyah molotot teu ka tukang beli uyah sa teh pang meuli kan ku aing tujuh truk kasaan angeun pang seping cetek ka racun ka aing sakalian make sianida siga simirna waduh ampun eta dia nyebutkeun assalamualaikum pamajikan disentak pamajikanna panteungeunah jadi malik cek pamajikanna aing teu kapake ku sia teh pasangnya bapak naik nanti mencoba orang sana tanggal sana sekarang udang sana nyusun jadi tidak mau badan mau piring anak ngurus anak siasa obat-obat jadi gitu lebih sulit dibuduk bapak rumah teman kemana mana coba pemana bawa kemana turun siapa kalau dia buduk cek salah kena kuno siapa mau bawa kaki aing gak sepahin dicabok aing sok cek kok nanti saya minum bapak ini dicabok cerai kan cek salah kira pede aja lagi anjalkan si aing suka windai bek lusan dan diproses efektif pilih beting nasare gulupak kelepak tengena isukna datang ta ngajak rujuk ke urut pamajikan anak petingnya bok paling nyerahkan isuk ngajak rujuk mun ibu jadi awena daek ta tarah yang teh sarua ta diajak rujuk kada nyanyi eta urut pamajikan cukuplah jangan menambah derita lagi tak sanggup ku menahan sakit sudah-sudahlah kita cari jalan-jalan sendiri biarlah jalinan kisah kasih berakhir sampai di sini hampura tunyi ka mane bakang nyabok mane kalepasan juri geuna sia jurigna daripada ngeusan mah mending balik deui demi anak daripada daekeun mah ningal usareng ceuri ka deui dituluykeun ka laguna tajam-tajam kata-katamu seram-seram perbuatanmu tak sanggup lagi ku bertahan untuk hidup cek serusal kita nyetek mung wae mung nyecan leek mah amarek nungguannya di teras cicing di teras ngadakuan pe jam 10 can dibuka panto can digero jam 10 mali karena panto bari nyanyi tele geleng sejujurnya ku tak bisa hidup tanpa ada kamu assalamualaikum tadi praktek ya umat Islam lamun nyebut assalamualaikum lain ka jelema wungkul alam salametku kuring kamari nyarita di Cikajak nya pantes atuh rek longsor oge dangaran ngaran gunung di Garut di pelakanana kentang jeung engkol lamun gunung di pelakan kentang jeung engkol nya meureun atuh sunatullah ge gunung mah parati resapan air kudu di pelakan tangkang bisa menyerap air ya di pelakan kentang jeung engkol datang teh hujan nyaruk-ruk jeung gunung asup petakana wahangan Cimanuk Cimanuk nage pinuh ku sampah tungtungna muda kaluar caina rek nu hees diharapkeun imah mane imah-imah jelemana ditemokan tungtungna cai nyerieun hate asup ka jero imah milu sare di imah jelema geuning teu kuat teu disarean ku sare mah imah teh amrol we ka bawa kabeh ku cai beak
Mata Kang Deddy tadi nyen lagu Siracai Semu Nyeri. Ieu lagu nu tadi teh lagu teh ciptaan Kang Deddy Mulyadi kabeh. Bingung lemah pangbalikan, rongkah jiga nu amarah. Di manakah asih Gusti leungeun menggaskeun harepan lo. Sirah cai semu nyeri, bingung lemah pangbalikan, bingung kan cerek balik ka lemah pangbalikan nana. Lek lompat ka imahna tangka jeung akar tangkana geus peak di babad ku jelema. Da aneh Pak Bupati ayeuna mah ari leuweung di peker baheula di dijagaan ku meong mah da geledegan leuweung teh. Aman diganti we nu jagana ku polisi hutan gunung. Ing teu ngarti aing. Matak alusna mah ka pamarentah usulkeun deui hutan teh geus dijagaan ku meong ngameh aman. Bener tak? Urang Cimaung. Ulah dijaga urang Cimaung da kamal kampung naung Cimaung. Jelema mah can karuhan gagah siga maung aja ka leuweung. Mata kurang lebak kudu ngahargaan hargaan urang leuweung. Urang Bandung, urang Purwakarta kudu ngahargaan urang ditu urang leuweung. Urang Bandung kudu ngahargaan urang Kertasari sabab di ditu dijagana geuning cai teh. Bener tak? Padadang ngajargaan urang Kertasari hulu dibenerkeun supaya ilirna teu rusak. Eta aturanna ti Allah. Bener teh? Ngarti teh? Cabang iman nu pangluhurna teh la ilaha. Cabang iman panghanana teh miceun cucuk ti jalan. Miceun cucuk ti jalan teh berarti ngaleungitkeun ka madorotan. Eta leungeun maneh lamun biasa ngaleungitkeun ka madorotan, berarti ciri urang Cimaung jalma iman. Matak mun cai mangpetong adaguan digerakeun ku RW ku lurah. Ibu-ibu dinten Jumaah urang gerakan ngabenerkeun saluran cai. Teu kudu ku sorangan we tong adaguan gerakan. Korehkeun cai anu teu jalan. Ulah tepi ka cai kana jalan. Da jalan maling tempat cai. Susukan tempat cai mah. Matak cai lompat ka jalan ge meureun urang Cimaung tara ngorehkeun susukan. Tungtungna cai ka jalan. Jalan meunang ngabangun padadang Nasir jeung anggota DPR. Musyawarah hayang ngabangun jalan Cimaung di alus-alus telila umurna da ternyata di jalanan ku cai aikeur butut jalan menta ka DPR ngomong ka bupati ari geus alus jalan miarana ge teu bahat teu bisa ngorehkeun cai eta nina kabalir meni teu wani meni teu wahaat meni kudu ngadagoan di gerakankeun ciri jalma iman ngaleungitkeun ka madorotan ti papada jalma kaharti ye ya? Ieu teh ngaji ieu teh saodah ari ngaji teh sok papanyang-panyang teuing ayat ajengan bari teu ngarti. Ya ustad di tengah aing pidato surga teh kurung mancur kerut pa Jumat bara resih sararaang sararengit pokona mah betah kabeh jamaah uhut-uhutan termasuk aing dah hadir beres jumahan uing kebelet pipis imah si ustad pang deket natad milu kahampang aja akang mangat ai sup teh ka WC si ustad imah si ustad peladak teh bau hangru 7 ka 8 hayang utah jaba leueur jaba kolor ngagarantung eta uing nahan kahampangan bari nahan napas. Beres kampangan uing nolos sirah pungkul tina WC. Ustad, come here. Tekitu. Ha, tekitu mangarti. Kadia. Datang susuk. Aya naon Kang? Timimti ayeuna maneh ceramah ulama ke surga ulah ngomongkeun di surga. Kunaon Kang teh aya gugur teh angin? Gugur mah teh aya ngomong kieu. Kuna maksudna Kang? Cek maneh tadi na khutbah Jumat kumaha surga teh? Kurung mancur terus, bersih terus, sararaang terus, sararegit. Oh kitu nya surga teh. Mungun. Mangga maneh asup ka WC sia. Ustad ku aing tidak asup ka WC na. Ustad ari sengit. Lain hehe saya jawab. Bau cenah Kang. Ari bersih. Leueur ca Kang. Itu naon? Kolor nu iraha? Hilapeun pun bau jeung meureun abdi tos tilu dinten ka pangker. Pamatak cek aing mana tong sok nerangkeun di surga aing keur ceramah. Sabab boro-boro bagian surga di akhirat. Eta WC sia ge siga neraka sia Ustad. Yuk diajar ena ulang larapkeun. Salat teh jadikeun kana kahirupan praktekeun. Ritualna ibadah mah dona salat gerakan praktekna salat sosial. Allahu Akbar ulah aya di jalma sombong di dieu. Assalamualaikum tidak boleh ada lagi orang di Cimaung nusok menebar kagorengan jeung permusuhan. Allahu Akbar berarti ngan dibuktikeun urang leutik eueuh deui nu panggedena iwati Allah. Sombong teu hak keur urang sifat sombong ngan ukur aya di Allah. Salam kaselamatan adalah kewajiban kita karena nanti di akhirat hanya amal kebaikan kita yang akan mendapat pujian dari Allah Subhanahu wa taala.
dan mudahan peting ieu sing jadi peting pangbebrahmana sakaleus peting panggeuing keur urang Cimaung supaya urang Cimaung leuwih alus ka kahirupan sapopoena jalma surah diri bari sok biasa ngabdikeun diri ka masyarakatna dimimitian ku Partai Golkar yang selalu berkaya untuk masyarakatnya. Demikian buletin malam kali ini saya Jeremy Teh, mengucapkan terima kasih, sampai berjumpa pada waktu dan gelombang yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga A.A. Charlie di haturan. Minta. Calik, ya tekenging ayun, nengadek. Bade joget, Kiki Anwe, panangan nungkul. Ku coba ungkap tabir ini. Kisah antara kau dan aku terpisahkan oleh ruang dan waktu, menyudutkanmu, meninggalkanku. Ku merasa telah kehilangan cintamu yang telah lama hilang. Pergi jauh karena salahku yang tak pernah menganggap kamu ada. Batu suaranya malam ini biar bahagia. Asmara memisahkan kita, mengingatkanku pada dirimu. Kurang keras sekali lagi. Dan orang mengingatkanku bahwa cintamu telah merasuk jantungku. Semuanya sejujurnya, sejujurnya ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Kamu bisa, mengulang kembali lagi cinta kita yang paling takkan kamu lagi. Tepuk tangan yang paling bahagia buat kita semua malam ini. Jangan sia-siakan malam yang paling istimewa, dan jangan sia-siakan kebahagiaan malam ini. Tepuk tangan sekali lagi buat kebahagiaan kita semua di sini. Boleh minta tangannya ke atas semua, yuk! Luar biasa! Kamu
Tepuk tangan buat Oang yang bahagia malam ini Bu ya. Bahagia. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tadi Boy Junaidi sudah banyak menghibur. Kayak gedeng-gedengnya duet maut. Sanes duet maut. Oke, tepuk tangan buat semua yang ada di sini. Semoga kebahagiaan ini sampai seterusnya kita menjadi manusia yang bahagia. Karena aku mempunyai prinsip bahwa kalau kita saat ini dan detik ini kita bahagia, dunia itu tidak ada apa-apanya, betul nggak? Jadi tersenyum bahagia adalah ibadah buat kita semua di sini. Ada senyuman yang mempunyai makna sebuah cinta dan kasih sayang yang sangat dalam dan luar biasa. Ohang, mohon, apakah Ohang masih punya cinta dan kasih sayang? Punya nggak? Kuntu weh tepuk kasih. Tapi tidak bisa mengekspresi kasih sayang secara sempurna sehingga mencari-cari tambahan yang lain. Gitu. Jadi lemahan musuh neangan tambahan tempat saja. Nah cincin ini enggak jadi tempat pokoknya letik. Cincin ini pemancingan itu telah memberikan kasih sayang. Tak ingat itu kan ini tak ingat di imat cukup. Istri kan jujur mah. Itu eta ieu saya SMS geuna. Eta doa nu hari tadi para pinyalon. Jemaat. Ya sarat nyandung deui sih, Pak. Sesama manusia metik. Hang, mau manusia metik dulu. Beda na Ohang jeung Acarli hiji. Naon? Ohang mah berganti-ganti istri tidak menimbulkan problem di negeri ini. Kalau Acarli nah, beda Acarli mah karek ge cenah dongeng pamajikan geus ngagugah. Eta aya, aya. Aya. Cocok geus sok dibejakeun. Bae arek gunung ti urang teh naon. Oh aya kan. Neng abi-abi nungtup. Untung pakai pake iya, earphone. Si Oang mah cacang-cacang manusia metik coba. Iya, manusia metik ya. Motor metik teh motor lo bagigian, manusia metik manusia lo huntuan. Nah iya jangan mana, tinggal di bubuan. Nih, karari ke ya. Nah gitu. Yang gitu tuh sama aku teh. Aku. Ya ya CS, ya CS di tempat. Ayo teh jenong. Alhamdulillah. Oke. Kurang nyanyi bareng-bareng weh tentang cinta dan kasih sayang. Mau satu, mau dua, mau tiga, mau empat, mau lima. Ulah lima mah. Ulahnya? Opat maksimal. Opat. Opat doang. Opat. Opat. Lima kali. Eta no, eta rak dibikin teh eta. Naon? Eta wali. Iya. Kemana lu? Tuh. Iwa. CS. CS apa otong. Bahaya. Oh. Ini CS mau hiji bekang, mau hiji buntet. Ayo bang. Apa lu? Mau ngeleneng saya nak ke 10. Orang ayah batu ayah batu nisan. Ah, Lili. Iya, Pak. Goblok. Arah naik. Sok pilih ya. Nah, iya, ngomong-ngomong soal batu ya. Dan ini ada lagu yang menceritakan tentang batu nisan. Batu nisan. Jadi batu nisan itu ternyata melambangkan sebuah cinta dan kasih sayang yang sangat hebat. Oh iya, gitu karena walaupun pada dasarnya manusia harus siap ditinggalkan ataupun meninggalkan, tapi kekuatan cinta dan kasih sayang itu sangat luar biasa. Sedetik walaupun semenit saja kita bisa mencintai, tapi melupakannya butuh waktu seumur hidup. Dan lagu ini mungkin yang di sini mempunyai kenangan tersendiri tentang lagu ini. So kurang nyanyi sama-sama biar malam ini bisa menjadi malam yang penuh inspirasi yang baik dengan cinta dan kasih sayang setiapku. Tak pernah terpikir ini ke apa inget maut sih. Begitu sulit ku bayangkan.
ku rasakan kau akan pergi tinggalkanku sendiri di bawah batu nisan kini. Kasih sayang kamu begitu dalam, sungguh ku tak sanggup ini terjadi karena ku salah cinta. Inilah saat terakhirku melihat kamu, jatuh air mataku menangis pilu hanya mampu ucapkan semuanya selamat jalan kasih. Sebelah sana satu jam saja ku telah bisa cintai kamu. Seumur hidup satu jam saja ku telah bisa sayangi kamu. Di hatiku namun bagiku lupa kamu butuh waktu. Suara yang paling indah malam ini dengan jujur dan ikhlas, sehingga lagu ini akan memberikan kekuatan buat kita semua di sini tentang sebuah perasaan cinta dan kasih sayang. Semuanya yang ke belakang, satu jam saja semuanya. Sayang tanya akan iya orang pernah tengah ekspresikan ke pemajikan wadul kita ekspresikan ke mahatan satu jam saja itu pernah atas kumaha mun orang rame sumpah kumaha langsung bang sobi ganti ke sini masa apa majikan kumaha orang yang kasih cinta kan cari mah gitu tak cara kebohongan pemajikan iya masuk itu kan. Ayah pak sobi kan cari lima gitu cara ngebohongan pemajikan nanti. Tahu hang kumaha ta? Ari ohang mah kieu biasana. Kumaha? Satu jam saja ku telah bisa cintai sia-sia sia. Tuh, lain. Kumaha sok penanya nyen. Kumaha lagu kok? Kumaha kumaha? Langsung aja masuk. Kumaha? Pusing pusing. Liar liar. Pusing pusing. Biar kunaon majikan lo bapak tahannya lo majikan lo bapak menta ya oh bapak menta acara wo bapak menta lo bapak kan itu diajakan tiap peting gue Kang Deddy amun okur gitu teh terus
gitu lah. Pusing. Ayo memancingkan. Sok diberian tapi. Ayo memancingkan orang sok kamu. Angke. Alhamdulillah ya mah. Tara malah doku mutu. Tara ah tara. Ayo mah. Alhamdulillah. Ayo memancingkan orang ningali orang pernah serius tuh. Misalnya ke serius ke orang ningali banget terus seri. Alhamdulillah tuh mah. Ah, jadi emang beribawa gitu. Jadi di hari kurma majikan beribawa. Kumaha beribawa kurma majikan teh? Ya atuh. Sok tinggal kumaha. Jadi lamun eta teh abdi pas iya beres-beres geus ka dieu ka imah masih imah teh langsung sok saur kopi. Terkepis mangga ayah. Itu hutang ayah. Ayah nu urang. Mangga ayah ieu kopina. Gitu. Bade naon meureun cenah. Hayang sayang goreng nok apa atanapi cenah ieu naon teh daging. Terus cek urang teh hayang daging. Kayaknya masa heula goblok sia mah cai. Geus lapar aing. Atuh mah meuli heula mah tuh kaburu beak aing mah. Kalau buru tapi sok curiga istri. Hah? Sok curiga ente. Alhamdulillah, geus naon. Geus naon. Geus naon. Ari awak ka pamajikan kan lamun-lamun acara mah cara ngabobodoh pamajikan teh. Sayang, cinta gitu. Heeh, gitu. Ngabobodoh pamajikan teh gitu. Ayo atuh. Entar bion cara ngabobodoh. Eta kumaha? Ya kieu. Di ditu aya nu hayangan ka uing, bini hayang. Lamun dikawin kumaha kitu? Langsung ngomong apa? Demi Allah, orang mah gitu. Bener gitu? Orang mah kayak gitu. Hebat, bener. Orang mah di GR atau apa? Emang hayangan awal enak ke diri. Hah? Hayangan ngadek maksudnya. Lain di kandang diri cacar gitu. Bisa. Asya, biar aku ohang penting ya. Hah? Siapa yang nyanyi deh. Ya, sobat lah. Hah? Cia nyanyi dong. Tadi di sepetan dong. Hai, hai, Charlie itu sangarana ke Cirebon nanti. Lili! Tengah pengerasi. Lili, lain pegawai nanti si Lili mah cek. Iya, bawa tulang nanti pake kaleng. Pake kaleng, iya, pake. Iya, ayah ukulele, neng ukulele, bawa di tanda tiki. Muncang aja di dapos rona. Apalan sih. Pas Kak Ima soalnya ke rumah orang tua, tak tanya ternyata. Jol di panggung dia ngomong si Lili. Pan dia kecek bapak siang. Goblok, gak sih. Gelos. Nyanyi dia, nyanyi dia. Ya biasanya sok orang duet yang Bay Junaidi. Yang Bu Junaidi. Tiluan, tiluan. Trio. Trio, trio. Trio, trio. Ya, tepuk tangan dong. Trio. Trio, jam-jam mah goreng kita resep. Iya. No, hari sampe. Yo! Semua tangan di atas yo. Hey, buhay kamu. Jangan seperti pacarku, hati yang lari-lari memburu pacar yang baru. Joget yo, hey. Hey, buhay kamu. Jangan seperti pacarku, hati yang terbang-terbang itu akan cobaan suara yang paling keras sebelah sini. Lagi. Masih cinta, jangan
guna cinta. Jangan mau-mau hati disangka-sangka, kita tak setia, juga tak punya cinta. Jangan mau-mau hati disangka-sangka, kita tak setia, juga tak punya cinta. Tong daek kang, lamun dianggap setia teh tong daek. Bari jeung teu setia ge. Setia sih, setiap tikungan ada. Iya, ulah-ulah daek. Suara tinggi kieu nya. Nah, kumaha kang tadi? Masih cinta. Oh. Masih cinta. Ini balas. Oh, hage sarua tinggi ha. Tarik sih ge. Tarik. Tarik. Buru atuh. Buru. Masih. Sok-sok sete. Cicing oleh tuh. Ngawahan deula ceuk. Tapi da eungap teu ningalina. Harung uwat. Hahang, coba kan Pak Kiai Jujun be sok ohang coba nu masih cinta geus. Eta tinggi. Coba ngawahan. Ngawahan heula teh. Ngawahan sok. Ya dikeun. Siga kalumba-lumba we Ustaz Cucu. Kalumba-lumba. Baik aing ngate deui. Da lain atuh lah uing mah bisa mun nuntutan. Bisa, pasti bisa. Sok. Gua ditepuk deui tempat urang masuk bisa. Bisa. Contohan Pak Ustaz, Pak Ustaz contohan. Bisa. Kajian Cucu jadi dalang. Sok. Kalau nyong gitu kan ya mana pae itu liur karena sirah kan jadi gua ngecek ngecedang ke dia siapa buahkan ini kira caknya sarwa untungnya di ini ya hari pakai imapan tukang kukuro terus ima tukang kukurawakan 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 so kalau kukurawakan ohang lah kukurawakannya aku mau coba kulaguna so so si Ohang malah gue tete Sahara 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 halus tapi satu ngegituan karena orang bikin gituan kamu centil kemana ya tanya gantikin Nazar biasa si Nazar saya suka gantikin si Nazar ini kalau baju mau Ustaz Jujun temen si kanu nemplon saya tuh nyanyi saya tik orang dia gitu an hah? Dia gitu orang tonton tersadar orang tonton penjiwaan temen kok lagi ya asal laki ya etang lah moa sok atuh sok ah sekali weh atuh pohan kan sabela bener sebila adana dorong adana eska kota goblok lagu lain di rusak hei iya ini bogana laguna hei goblok iya ini bogana ya eh ngaledek ketemu ke orang bener ngaledek carikan lah pang lah hari manisah ya lagi di kanupa yung Bandung jeng asal kenapa yang Bandung ulangi sing serius Eh, kemana
Tapi bener loh, kesok kebawakan dah. Itu Angga ditukangnya sok kebawakan nyanyi teh, nyanyi Isabella. Gitu. Mata kulak gitu nah. Kulak lah ya. Terus cari pacar lagi lah, cari pacar lagi. Eta. Nah, eta biasa. Salah. Oh, apa lain cari pacar lagi, cari istri lagi. Cari nini-nini lagi. Cok. Cintaku, cintaku cincin. Coba. Cincin, cintaku padamu. Tak dalam seperti dulu, tak dalam pun tak apa-apa. Ada juga yang lebih dalam. Terima kasih. Kutu coplok, alhamdulillah. Kutu nolong, astagfirullah. Hang. Si Gana kekorek ayahnya. Ayah. Konser Charlie penuh dengan tawa. Kekorek tapi mah. Tapi kita beli cocok si Hang yang AF. Bentuk coplok. Cokok Hang cina. Jali pendek alhamdulillah. Homo buntet. Hei, siapa satu? Kesasih. Kanu buntet. Kesasih. Tinggal gue. Eta lebet kanu pasal penghinaan ulama. Ulama. Ya, di sini laporkeun sesi ka Ahok. Abdi mah naroskeun we punten kahinaan teh ku abdi. Teu. Alhamdulillah. Oh, dah ada kayak gitu. Ye, pan urang pan cenah ceuk Kang Dedi. Mun celem ge suani geugeuyan berarti geus deukeut hatena. Lamun geus nyebut pamimpin si tadi gini berarti geus deukeut cenah. Sok sebutkeun sakali deui aing. Sok. Sok. Jadi anjeun teh kunaon? Cik. Coba. Siun ja. Jadi alit alhamdulillah tadi tuh. Ono buntet. Terus ke bios oge awak buntet eta nama geuning manjangan. Urut kan beda sia sia urut eta mah si Aa tamah pamawana untuk kurang alhamdulillah dia pentil buta Isabella lagu Isabella pentil buta di mana dia Isabella meme Isa maghrib hula. Oh benar, benar. Tapi kan lain eta. Tapi kan lain eta. Lain. Kira itu heula si Anges nyanyi seberapa kali ngeunah wae. Dua kali. Karek dua, Pak. Oh, berapa gedena. Oh, emang kepancing ku si A. Si A teh seuri wae ngalakukeun. Ayo seuri wae. Bener antuk. Si AF kan itu tadi teh kebagian ngamodor cikeneh mikna kan huntu tadi kan. Ya, pori karekan. Oh, ada. Terus lemur nak kang itu sih. Bisa ngepas gitu hari itu. Ayah mah hirup pang disiksa tahun lalu pang letik. Tapi untuk pang badannya. Oh, oh. Baik daripada kanyut pang gede. Rahasia. Rahasia tingkat Boy Junaidi. Saya nu gede. Iya, wah. Oh. Serius, nah eta ge. Oh gitu. Oh, di mana pada ngomongna? Ya sana. Mana masuk itu aing penting urang di sarean ku mana ye? Oh, mana yang penting teh? Heeh, pantesan. Hayo Allah, lo kumaha tuh? Oh, pantesan. Kumaha pantesan? Penting ke mana? Oh, sate. Wah, ayo lah. Nah, pantesan mah. Pantesan naon mane penting mane penting mohon astagfirullahaladzim nabat istighfar mane tek nyaku gitu kumaha ditanyakin tuh kaman kaya kain eng cepat majikan mana gitu kan bisa tetap ngomong pak majikan yang lembur pak majikan saya tiap ini lembur pak majikan untuk lembur lembur mana iya iya teh cuma jaket paling tinggi istri nasi ayam makan orang Tasik
Mohon orang dia istrina orang dia. Oh, besok diomong-omongkan ke sarerea. Pamajikan nanti kurangnya ka indungna gitu. Api-api tadi nama kan ngarti. Sumpah demi Allah dia ikongan. Asiruan teh. Bosle. Kita kita mau jawab kok. Demi Allah bakal pamajikan abi sumpah. Saya mah serius ya mah. Tidak sumpah lebih itu. Nau, ayo lama ukur ngomongkan mana bang? Papangis mak teh. Hari ke disumbang dia kan ngomong gitu. Aja nato nengan, orang sumbang atau orang teh memajukan gelak-gelak tinggi. Terus tu aja nato nau, dengan iya mah beda. Itu bawa nate SMS-an. Disangkana ya punten neng cina tos we ya mada ya SMS anak-anak ge cina nanti sekalian lu tagu tuh masak air mual mual baruntak baca ente mapan ente cina duka urang alhamdulillah cakal pun baju tei meni ya mau bager pisah duh ente anu asir nama pak ustaz duka urang kering ente pernah cerita pernah ke saya mau bager tapi tei gak ohang mah. Ayah SMS-an banyak ngawal. Kumaha terus. Neng punten ieu mah nanti atau sakit bumi. Puntennya apa meureun neng kitu. Astagfirullah anak. Oh, pamajikan ateh engang. Ari si Hore, ai pas datang ka jero ima jeung saha engang teh. Si Hore teh tadi teh jeung pamajikanana we SMS-an. Eta mah si jenong we. Gue setiap tuh di sabar ya lu sabar ayo kita mau gua itu ke di Subang tuh ayo ganti ke orang Subang tuh kosok lu oh ya bu itu saya makan selalu Pak Ustadz Pak Ustadz saya mau bager tuh Pak Ustadz bager orang Subang entah ayo lu Sumadang mau makan terus ditambahan terus. Teruskan deh, teruskan deh. Tapi mah sudah resep deh. Karunya. Resep apa ya, Mas? Ya enggak kamu nahan. Kamu nahan. Bayaran gitu. Bayaran panggedena heuh nyanyi karek dua kali. Ah, urang. Ah, cudeula tu alah. Heeh, urang ajakan salat geus penting ya. Ajak salat. Orang salat malam we, pola salat malam. Kumaha eta salat malam teh saenya Kang ya? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Nah, jadi mun hayang makom anu terpuji di sisi Allah lain kerek. Ini burung itu anak ater, ater lain gitu. Udang penting tahajud, tong perem baik. Ya sabar perem teh kemang napae. Namun perem terus tuh udang di pae karena. Sampai lu penting air udang. Sebagaimana lagu yang akan dibawakan oleh Charlie Van Houten. Lanjut. Hey. Jika malam kamu tak bisa tidur, ambil wudhu. Bersujud sambil kita berdoa, insya Allah hidup kita bahagia. Jika pikiran kita sedang bingung, yakinkan untuk kita pada Allah, memohon petunjuk jalan yang benar. Insya Allah tanggai dijadi gubernur. Pemuda yang susah cari kerja, ibu bapak yang punya anak lima, para gadis yang susah cari jodoh, ayo kau lakukan itu. Mari kita sama-sama berdoa, mari kita sama-sama memohon, dekatkan hati kita dengan Tuhan, semuanya masuk surga. Amin. Ya, lanjut Tuhan. Hey.
sedang bingung. Yakinkan untuk minta pada Allah, memohon petunjuk jalan benar. Insya Allah Ohang kawin lagi. Para pemuda yang susah cari kerja, ibu bapak yang punya anak lima, para gadis yang susah cari jodoh, ayo lakukan itu. Mari kita sama-sama berdoa, mari kita sama-sama memohon, dekatkan hati kita dengan Tuhan, bisa Allah masuk surga. Mari kita sama-sama berdoa, mari kita sama-sama memohon, dekatkan hati kita dengan Tuhan, bisa Allah masuk surga. Mari semuanya, mari kita sama-sama berdoa, mari kita sama-sama memohon, dekatkan hati kita dengan Tuhan, insya Allah masuk surga. Semuanya kita doakan masuk surga. Jika malam kamu gak bisa tidur, ambil wudhu, ayo tunaikan sholat, bersujud sambil kita berdoa. Insya Allah kan jujur kawin lagi, insya Allah Ohang putut teri, insya Allah kan Dedi jadi gubernur. Doakan kan Dabdi mah hayang bisa jujur sampai sekarang Dedi gitu hayang ya. Abdi mah hayang dipimpin ku pemimpin nu balek nu benar jika Kang Dedi. Jawa Barat, Jawa Barat teh biar kerasa karakternya, Jawa Barat teh lebih kerasa gitu. Nggak bangun ku budaya Sunda, ulah Sunda teh ulah tersingkir, ulah teboga kawani, ulah tinggalin wae, mejejet wae. Nah kudu boga pamimpin boga karakter ka Sunda kuat. Mudah-mudahan dibangun anu alus, amin. Amin. Allah ya Robbal. Alamin. Mulai masuk orang Sunda, ngomong bahasa Sunda geus mung. Ya. Ngomong, saya mulai naik dari mulai naik mobil, dari mulai kenaikan sampai keturunan nanti dapat kedudukan. Ngomong naon sia teh? Naon eta? Mimiti naik pika turun teh diuk ka kitu. Kabayaan dari mulai kenaikan sampai keturunan nanti dapat kedudukan. Eta teh terus naon deui ngomongna? Terus naon deui ngomongna? Eta, maaf maaf antara ka saya ke kampung Bukit Kemiri. Naon ka Kemiri? Pasir Muncang. Karena ku legeg gitu nih. Oh, antar kan saya ke kampung air tak berkutik. Naon? Cina gen. Aya deh no rusuh. Mas, maaf. Mas, maaf, mas. Mas, itu mas, maaf. Mas, maaf. Jalan Marta di mana di Nata? Gak tau. Gak tau. Punten, hari jalan ke pelaminan di mana? Maksudnya Palimanan. Kumasia, we. Kumasia, we. Kakau amal. Ketinggali. Dinyali ternyata nyesal nanti hanya sandiwara. Laun dalam pikirannya masih ada pikiran kawin lah atau kawin. Pulang itu nang regina geus bagus malaton. Gina ta sililita gina. Iya saya teh tukangan mana eta. Tapi kan ieu istri-istri nu ngahiji jeung urang mah kudu tahan tinu ganting gosip tandeureuyan. Aing kira-kira pamajikan rasa laku diurang jadi pas emang geus tanggung jeung aing. Benar benar. Nah, cok bejaan Kang. Sekalian. Sekalian itu mau ngaya. Jujur. Mau ngaya Kang, terus Kang, terus. Kira-kira terus. Aya grupna Dedi Mulyadi. Asa kabela aing. Pamajikan teh mun kasinggungan sieunan ka sarakira, sarakira mun sieun geus tanggung jeung aing geus sajen we. Gitu. Benar. Terus Kang, terus terus. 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 Bener teh. Nya harita waktu aib harita ka di Subang di Pagaden ngomong gitu nya bener urang ngomongkeun. Bener. Asli kikir. Terus kembali lagi sok api-api wae ngomong ka saya kumacarana pamajikannya ah ka saya. Ulah di baredo kumutu jeung kecoet asa kahina hirup teh. Ngomong kitu pan. Heeh. Acale aya teh gina pernah ngabaredo kumutu ca. Pernah ngabaredo kumutu ca. Bener teh. Pan sering ngeluh urusan pamajikan si Ete ka urang. Kumaha kitu?
Wah, lupa-lupa segala diomongkan, dimana ada gue mutu, ATM ditahan. Ada yang ngomong, siapa diajakan, duit, ayo. Terus, Kang, maksudnya terus. Kata membuang ayah, Kang Deddy, oh, iya, teruskan. Oh, teruskan, maksudnya. Nah, ada yang ngajak sih, Kan teruskan kan, apa itu kudu kumaha? Ulah kasinggungan, kasinggungan. Sebab kieunya lamun dipikir-pikir, lalaki unggal peuting angkleung-angkleung, capek hujanan, katirisan, kaanginan, pamajikan mah nungguanna setoran di imah. Tas ya. Aduh, asa pamunakeun. Asa pamunakeun. Asa pamunakeun geus siap. Pinuku tantangan di jalan, ti peuting bising supirna tunduh teh dipikiran ku pamajikan. Datang ka imah dibaeun. Atuh sakali-kali pamajikan bageur mah keuneh antep asa laki beger mah keuneh teu naon sabab Charlie lamun teu beger karya karya laguna kurang tapi imajinatif atuh teu mungkin eta nu dibayangkeun mun jeung nyanyian lagu pasti rusak jeung nyaho. Nyaho heh tepuk tangan aduh amin asa kabelaan Kang aing mah dibelaan ku Kang Dedi aing mah beger saumur hirup aing mah saumur teh asa-asa nyanyi deui ngunah ya pokoknya apapun ceritanya tadi bahwa ini menceritakan sebuah tentang asmara. Jadi kan sebuah asmara ini menjadi sebuah gelora yang baik, yang bahagia buat kita semua di sini. Gelora asmaranya Ohal, gelora asmaranya Tiju, Kang Deddy, semua yang ada di sini. Gelora asmara kami semua di sini. Kita juga sama-sama ya. Bila tak lagi cintamu yang indah untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sakit dan ku terluka. Aku terjatuh tersiksa batinku, sudah tak sempurna. Rusaklah harapanku dan lalu kau pergi. Kini jangan jauh gila asmara, bukan menyakitanku. Dan perlu sakit aku, oh, asmara. Dengan apa ku kejamu sampai kesekianku? Mengapa mana tepuk tangan asmara yang bahagia malam ini? Yang sebelah kanan suaranya Setiato, yang sebelah kiri